10 lah. 10. Bismillahirrahmanirrahim. Innama ajral ada ala aidihim kaila takuna sakinan ilaihim. Kan benar. Nah, Innama ajral ada ala aidihim kaila takuna sakinan ilaihim. innama ajrol ada Ala aidihim ala aidihim kaila takuna sakinan ilaihim. kaila takuna sakinan ilaihim. Ada poho yang ngaji tasawuf. Ngaji tasawuf, tasawuf maranahna di batin. Batin urang, hate urang. Poho batin urang. Kemudian tanda-tandana keadaan-keadaanana berkaitan dengan batin urang, keadaan sekitar orang, keluarga orang dikaitkan jeung batiniah urang. Ya karena dijelaskan mun Allah nyeun keadaan kumaha we teh supaya lebih paham. Innama ajrul ada ala aidihim Bisanya Allah memberlakukan sakit hati tidak terima bagi ala aidihim, bagi manusia yang makhluk. Maksudnya ya, terus kaila takuna sakinan ilaihim. kaila takuna sakinan ilaihim. Allah membuat sakit hati di diri kita itu tujuannya supaya kita nggak macet di dunia itu. Allah tuh ingin hati kita untuk Allah, bukan untuk manusia. Kos santri, kos bogo, kos santri bogohan. Bogoh kasihin. Lamun ieu santri keur diajar batin, maka tingalikeun bakal sering disakiti ku sieun. Sengaja kalau dikitu kunaon Allah teu karunya nakdirkeun sieun nyakiti urang, hibu urang. Aduh, sakitnya tuh di sini. Supaya naon sengaja ingin berbuat gitu, digerakkan gitu ku Allah tengah berlaku gedinya nyeri, urang dinya nyeri. Eta si santri dinya nyeri ku si buka bogona supaya naon? Supaya hatena ulah nyangkut di iin. Terus ke Allah kan ngabogaan iin. Kata santen. Ketika kita terjadi tersakiti, pan takdir di Allah, dikecewakan, didustai, bisa sahabe, waturan kan, jenam waturan yang sakit itu, sahakan, sainum, kita tega-tega deing, nah, nggak stok macet kamarehana. Urang dalit ting bobogohan, urang lain ting poho ya berbisnis, berkelayan. Ya tinggal itu. Urang rumah tangga poho ting ke Allah. Rumah tangga teh mesra teuing sampai plos teu ingat sama sekali ke Allah nah. Tingalikeun ge. Mun teu diomen salakina ku Allah, awena diomen ku Allah. Kade poho urang jeung anak teuing hate resep teuing bela teuing ka anak poho ka Allah tingalikeun anak diomeh ku Allah anakna nyakiti urang manya nyeri urang mempermalukeun urang karena naon karena Allah hayang supaya urang hate teh mangga bisik jeung anak mangga bisik jeung pamajikan
nggak bisik jeung sasaha jeung jamaah nguring dia mah jeung para santri, tapi batin mah entong lah batin jeung jamaah, batin jeung santri, batin jeung keluarga pamajikan jeung anak kau teuing mohokeun ka Allahna. Tingalikeun di otak atik ku Allah. Ku Allah nyieun dibikin eta orang-orang sakeuling urang nyeri urang, ngahianat urang, meremehkan urang, incak urang. Sok ya sampai. Sengaja ku Allah dibikin itu supaya naon hate urang teu macet di eta mah makhluk. Supaya hati kita gak macet di makhluk. Ade. Supaya hati kita gak macet di itu mah, di makhluk, di manusia, di dunia, di teman-teman, di barang, di duit, aduh. Wow, resep teuing ka duit, emang garong. Lain Allah ulah orang boga duit, mangga bikin boga sing loba, ngan hatena ulah meulid di didinya. Nah tadi ujungna hikmah teh kae la takuna sakinan ilaihim, supaya hate urang teu macet di eta mah makhluk. Hatena mah terus ka Allah don dunia nama bogaan. Pamajikan sing boga, anak sing loba, dunia sing loba, jamaah boga, baturan sing loba, mangga bebas urusan dunia. Cuman hatena terus ulah sampai kadinya kumpul, teruskeun tembuskeun ulah cicing di didinya. Nalika bawa pamajikan terus ngabaskeun da Allah nu bogana, da Allah nu ngaturna, da Allah nu nakdirkeunana, da Allah nu ngarajekianana, terus jadi hatena terus ka Gusti Allah. Lah karunyaeun Allah urang. Jadi nalika terjadi nalika aya kejadian, nalika terjadi kita disakiti, dikecewakan oleh siapapun di sekeliling kita atau dunia, tersakiti ditinggalkan dunia, supaya naon? Sengaja Allah itu kejadian Allah bikin supaya hati kita tidak bermuara di sana, tidak macet, tuh macet. Macet nalika maot teh ngemplong pakai kemelang datos ka Allah tinggal tah sapotong hikmahna gitu. Jadi nalika aya kejadian-kejadian yang tidak bikin zaman ke hati kita, itu Allah sengaja bikin, sengaja Allah adakan supaya hati kita terus sampai Allah tidak macet di makhluk, tidak macet di orang, tidak macet di dunia, terus hatinya ke Gusti Allah. Lamun hatena terus ka Allah ngomong nangga. Waduh, perih ting susah deh, sengaja karena urang hatena sok ka dunia bae. Mun hayang babari subur poho ka dunia ge, teruskeun ka Allah na, teruskeun ka Allah na, teruskeun ka Allah na tena. Da teu dilarang boga dunia. Kumaha sapotong deui mana kumaha? Aroda ayus ijaka an kulli syai'in hatta la yuskilaka anhu syai'un. Aroda ayus ijaka an kulli syai'in. Allah ingin semua selain Allah bikin ya, Allah hayang. Iya. Maksud tadi nanya nyeri teh tadi ya penjelasan nanya sapotong penjelasan dijelaskeun masih tadi karena hikmah tadi. Maksudnya Allah nyieun keadaan anu nyieun jemu ka urang segala sesuatu, aduh bikin urang-urangan. Nah, terus harap hatta
yushghilaka anhu syai'un. Sehingga tidak ada satupun yang menyibukkan hatinya kecuali hanya Allah. Sibuk supaya orang sibuk nanti ulah jeung sasaha. Ku Allah dijieun kaayaan gitu supaya kita sibuknya tuh bukan dengan siapapun, supaya tidak ada yang menyibukkan hatinya oleh yang lain kecuali oleh Allah. Karena kok gitu-gitu teh pangurang teh nu Allah. Urang teh nu Allah, ku Allah digitukeun teh karena Allah Maha karunya. Karena lamun jeung makhluk mapan terbatas, teu mampu, teu berdaya, sok jeung Allah sagalana ya aya. Jadi maksud ku Allah terus hatinya jeung Allah teh urang terus ngaku teu mampu, terus ge ditulungan terus urusan ku Allah. Dipukbruk ku kasajahteraan, dipukbruk ku kabahagiaan, bahagia sareng Allah hatena, ruhanina, fisikna, jeung dunia deui. Lain ulah kok kana fisik, nuntung mah hatena macet di makhluk, macet di dunia. Lamun macet kene gak berarti eta geusina hati kita menginginkannya bukan Allah, dunia. Mana dunia mobil 5 dah 10 dah. Mana sawane lega dah. Kan hatena tong nyangkut. Pamajikan teh 3 tah 4 los. Ieu mah hiji ge mun nyangkut. Encan ge santri nyangkut. Dan balas SMS, waduh, boga deui. Geus pusingan. Nah, teu ka Allah, atuh tenang we Allah. Ayo, terus sedikit lah. Hikmah 230. Idza alimta anna syaitana la yaqulu angka fala takun anta amman nasiyatuka biyadi. Siasat supaya orang selamat dina godaan syaitan. Kita semua tahu bahwa setan itu tak pernah lupa ke kita. Sayang 1000 sayang kita lupa terus sama setan. Setan tak pernah poho ka urang. Ngan urang nu poho terusan. Akhirnya orang nyaleh terus. Setan ngapos corona. Lemah untuk orang yang lemah. Jadi nyerang nanti kan lemah. Sok lihat di mana tadi? Baca lagi. Kumaha? Idza alimta anna syaitana, ketika engkau tahu bahwa setan itu la yaqulu angka, tidak pernah melupakanmu. Ingatun bae berarti ka urang-urang penting setan. Ingatun diincar bae, awas ya. Dongki ya. Digoda ke orang. Dipenting digoda, isip-isip digoda, berang digoda. Jangan. Awas ngadanya. Tadi setan tak pernah melupakan kita, tak pernah lupa kita, can pernah pohon ka urang. Setan mah woi di akalan bae. Mata di akalan bae, jeuli di akalan bae, pikiran di akalan bae. Terus wala taqul anta amman nasiyatuka biyadi. Lamun orang hayang salamet carana ulah kembali ingat ka setan. Kumaha setan ieu? Ditakisna ulah ingat ka setan, tapi segera ingat kanu menguasai urang jeung menguasai setan. Saha eta? Allah.
Kuring kumaros setan boga Allah lain. Boga Allah. Allah nu ngaturna. Allah. Allah nu nyiptakeunana. Allah. Allah nu ngagerakeunana. Nu marentahkeun ngagoda urang saha? Allah. Kadang-kadang kurang digoreh gitu ngumpulnya. Setan teh boga Allah, Allah nu ngagerakeunana, Allah nu marentahkeunana ngagoda urang. Supaya ibadah urang lebih berbobot asli. Setan ngagerogotna ka jalma nu lemah, anu jauh ti Allah. Anu Allah mah anu kenyakatan Allah mah moal we. Kos teu beda eta anjing eta budak jalma anu jauh jeung juragan anjing. Urang datang ka imah juragan aya anjing mah gonggong kumaha carana lompat di udah gelogan bae juragan anjing keluar juragan anjing hush cicing tak cicing itu ge orang goda ku setan geus ulah dilawan setan lawan setan kumaha geura bae gerogeun anu nyiptakeun setan anu ngagaduhan setan anu merentahkeun eta setan saha Allah Subhanahu wa taala pantes gaduh tah ngajerlik da batina jadi ulah sieun ku setan jos masalah setan Ayo. Hikmah 237. Oh, eta nyeun panas kabirit. Teu kuat sih lah. Hudang ganti bae. Aya geura hudang eta setan. Dia kalang teh cek setan di pojokan naon ieu. Cem. Beberapa matana. Aya fisiknya kuat, kemudian pikiran ngalayan. Nah carana gitu segera ingat kamu gaduhna Allah Subhanahu wa taala. Gusti salawat ieu burak-burak teuing setan ieu nu ngagangguna. Ingat terus ka Allah batinna. Makana salawat lulus. Coba ngajajal di imah 21 lulus mah. Nah, lantaran eleh kusek setan aya virus setan virus mah corona mah kanu lemah. Carana supaya orang kuat terus ingat kanu gaduna. Nah, kuncina jadi lisan maca sholawat batina terus dikir khofi terus menjalin jerit terus aya keneh wajar itu sakancang-kancangna buktina anjing gua anjing eta lamun galak juragan anjing keluar langsung logana naon cenah karena anjing lagi geus yeueun numpat wah juragan kami terokeun gitu Allah iki mah masalah nama geus sa gerokeun bae Allah nu ngagaduha nana nu nyieun masa lana karena dijieun eta masalah segala macam eta kulantaran urang poho batin nanti ya Allah gerogon sakuat-kuatna terus sakuat-kuatna sakerep-kerepna jadi sakuat tenaga batin bari jeung kerep bari terus dipupuk ingatna urang ngagerokeun anu maha deukeut, urang ngagerokeun anu maha murah, urang ngagerokeun anu maha bijaksana. Ayo kaoskeun.
nikmatnya hidup bersama Allah. Babari Robbi yasir lana wala tu'assir alaina. Robbi yasir lana wala tu'assir alaina eta kata-kata isi nama nyerahkeun sadaya urusan ka Allah. Duh Gusti gampilkeun ka abdi ulah masihan kaesean sabenerna. Duh Gusti abdi masrahkeun sadaya perkara ka Gusti. Kadaya hoyongna Allah da kitu da mangke sadayana ya ku Allah. Hoyongna Allah urang teh ngaku bahwa sadayana ge ditanggung jawab ku Gusti Allah. Urang mah hanya sekedar makhluk. Ada hilaf tak hikmah tadi. Mengenai kejadian-kejadian yang menyakitkan itu sengaja Allah bikin supaya hati kita tidak dimacet di orang itu. Kamu disakitin aku manusiamu, disakitin aku pekerjaan, keadaan di bidang itu, supaya ulah nyeun poho kau sengaja ku Allah disentil, diingatkan bahwa lamun geus kalewatan salahna kelain hanya diingatkan tapi dikasih peringatan. Ya terus hikmah 250 santri yang belajar asal. Ja'alahullahu laka aduan liyahusyaka bihi ilaihi wa arroka alaikan nafsa liyaduma ikbaluka alaihi. Ja'alallahu laka Allah menjadikan untukmu. Ja'alahullahu laka aduan. Allah menjadikan setan, Allah nakdirkeun setan dijieun musuh urang. Maksudna naon ieu? Kunaon setan ditakdirkeun jadi musuh urang. Allah nakdirkeun setan diciptakeun secara kudrat inget terus ka urang jadi musuh urang. Incer we ka urang. Naon maksudna tuh ditakeun kitu? Liyahusyaka bihi ilaihi. Naon? Liyahusyaka bihi ilaihi. Supaya urang kulantaran setan ye kulantaran setan kagiling ku setan urang jadi lupa ka Gusti Allah. Mun tadina leha-leha pan setan melumpatna ka nu lemah urang minta kekuatan ka nu maha kuat Allah batinna kan. Jadi setan diciptakan ku Gusti Allah teh supaya naon sabenerna mah jangan giringkeun urang ka Allah disengcieun nya cek setan awas ye digoda ye lupakan ka Allah. Itu kudu paham tante. Allah nyiptakeun setan secara kudrat ku Allah dijieun musuh urang supaya naon? Supaya eta setan teh ngagiringkeun urang kabehan ka Allah. Alat Allah. Ulah nyalahkeun setan gara-gara setan ya, gara-gara setan. Manehna nu salah nu teu ka Allah. Lihat deh hikmahnya ke atas. Wah. Ja'alahullahu laka aduan liyahusyaka bihi ilaihi. Allah membikin setan, menciptakan setan, kemudian diciptakan oleh Allah secara kudrati menjadi musuh kita. Pun Allah diciptakan jadi musuh orang. Maksudnya supaya setan itu menggiring kita ke Allah, supaya setan itu lebih mendekatkan kita ke Allah. Disuruh setan. Toboga yang nanaon setan mah, yang keur ngajalankeun perintah itu. Sabar
sebagai rumah setan. Aduh Allah. Supaya orang tahu. Terus gimana? Wa harraka 'alaikan nafsa liyaduma iqbaluka 'alaihi. Sarang Allah wa harraka 'alaika an-nafsa liyaduma iqbaluka 'alaihi. Sarang Allah nyen gerakan-gerakan nafsu, getaran-getaran nafsu kemudian kan eta cenah aya setan aya tutunggangan setan, kendaraan setan kan nafsu. Gunana eta digerakkeun bae eta nafsu ku Allah. Maksud oge Allah nyiptakeun nafsu digerakkeun terus ku Allah supaya naon? Supaya urang teu eureun-eureun tawajuhna yang harap batinna ka Allah. Pembahasan awak ieu panungsina teu nafsu ruhani. Roh mungkin ngabingwina roh nabi, roh wali. Nafsu kendaraana setan. Setan rubu aya nafsuna, ieu kumaha nafsuna diri menguasai diri ieu. Aku Allah dibasian gerakan bae, masih bergerak keneh bae, masih buka kekuatan keneh bae nafsu. Sengaja keneh sabenerna mah nafsu digerakkeun ku Allah, nafsu nah diri nah ieu nafsunya aya antara sareng darah sareng daging, ruh jismani ini nafsu. Eta sengaja supaya ingetna urang ka Allah na langgeng terus-terusan. Nah hareup supaya mae yang teu loba bolong sekali ingat bahagia terus ingat deui bahagia. Bagi orang-orang yang iman kepada Allah dan iman kepada hari akhir, bahwa hidup di sini itu sementara, sesaat, bukan hanya tahu tapi menyadari. Itu nocan kitu mah tadi begitu manfaatnya. Bagi orang yang beriman kepada Allah dan iman dari kiamat, berarti dia merasakan tak hanya tahu hidup ini sementara, sesaat, semua akan ditinggalkan atau meninggalkan. Sok, sadaya pernah ditinggalkan enggak? Pernah. Semuanya akan meninggalkan kita. Semuanya akan berpisah dengan kita. Al-ittisal yumzalul infisal. Adanya pertemuan pasti adanya perpisahan. Sakit enggak kita ditinggalkan? Sakit. Mengapa sakit? Karena hatinya nyangkut di situ. Mun teu nyangkut mah ada atuh maot mah teu ka mana-mana. Sakit itu karena kitanya enggak paham, hatinya nyangkut di makhluk, di orang. Kehilangan misalkan kehilangan sesuatu barang, atau mau sedih mau sing dicatat kudu kaduna ku Allah. Dipindah ke batur dah ayeuna mah kumaneh bae. Tadinya kan kita dititipi, kemudian kita dipindahkan ke orang yang lain. Kalau kita merasa menyadari bahwa semua yang kita miliki milik Allah kemudian dipindahkan kepada yang lain, marah enggak kalau kita sadar? Kalau kita menyadari itu milik Allah, berhubung kita merasa memiliki, ketika dipindahkan kita nggak terima.
Ngertos ke atas? Ya terus hikmah 238. cara setan katanya aman dina setan, aman dina nafsu, pahami. Ingat ke Allah, nafsu ya hikmahna supaya orang lebih hati-hati, lebih jeli ka Gusti Allah. Terus yuk. Hikmah 238. Man asbata li nafsihi tawadu'an fahuwal mutakabbir. Tahu nak tuh? Man asbata li nafsihi tawadu'an Man asbata li nafsihi tawadu'an fahuwal mutakabbiru haqqan. fahuwal mutakabbiru haqqan. Siapa yang mengakui bahwa dirinya itu orang tawadu, dia mengaku bahwa dirinya itu orang yang rendah hati, sebetulnya itu dia orang takabur. Siapa yang menetapkan, saya nih udah tawadu, nah, itu orang takabur. Siapa yang menetapkan dirinya orang yang rendah hati, siapa yang menetapkan nih dirinya itu orang tawadu, maka sebetulnya dia orang takabur, orang sombong, mutakabir, orang takabur, orang sombong. Jadi kita ngomong pada diri kita sendiri. Kalau kita sudah menilai bahwa diri kita itu orang tawadu, maka sebetulnya kita orang takabur. Nah itu. Jadi tawadu mah terus baik gawean ulah di aku. Muncak kapagi intina, ya intinya titikna. Karena ayat tawadu dina keur ngajalankeun syariat, aya tawadu kena dina keur ngajalankeun tarekat, aya tawadu geus anggeus sabener-benerna eta panah. Ala sabilil hakikat. Di majang umum, lamun urang netepkeun ka diri urang, ngaku urang diri urang ka diri urang ngaku bahwa urang teh geus tawadu. Nah, sebetulnya kita itu kadang takabur, sedang tertipu oleh dirinya sendiri. Terus kan In laisa tawadu illa an rifatin. Karena yang namanya tawadu itu bukan meninggi. Dari sisi mana meningginya? Dari sisi mengaku tawadu kan tinggi. Ngaku tawadu teh soleh, soleh teh luhur. Dari sana udah kejebak. Awas nih, halus nih pembahasan Nawawi hari ya. Idlaisa tawadu illa an rifatin. Idlaisa tawadu illa An rifatin. an rifatin. Tidak ada orang tawadu, ngaku tawadu. Luhur gitu, dari orang yang luhur, orang tinggi. Mana tinggi? Ngaku tawadu itu nggak tinggi, ngaku luhur. Karena tawadu mah bahasa aja, gawe elang-elang muncul pengakuan, karena luhur. Tawadu itu penghargaan di Gusti Allah, luhur derajatnya. Takabur eta ngaluhur tapi direndahkeun ku Allah. Ngaku tawadu berarti ngaku diluhurkeun Gusti Allah. Nu kitu berarti malmun jin. Ada patukar awas. Bisi pabelit. Ngade mahamina. Kok kenapa orang yang menetapkan dirinya itu orang tawadu disebut takabur? Karena ngaku tawadu eta geus ngaluhur. Aya tawadu teh akhlak luhur, akhlak mulia berarti ngaku lo luhur sok sanajan fisikna
Nah dongko eta kosoan. Dongko bae orang nek nyandak kanjut. Soang ya. Oh. Ya, teruskan. Famata athbata li nafsika tawadu'an fa antal mutakabbir. Maka sudah lebih jelasnya, kalau kita menetapkan diri kita orang tawadu, jelas kita itu orang takabur. Gitu. Hikmah 299. Laisal mutawadi'ul ladzi idza tawadu'a ra'a annahu fawqa ma sunna. Nah. Siapa yang deh? Laisal mutawadi'u alladzi idza tawadu'a ra'a annahu fawqa ma sunna. Karena aku macam Walakinil mutawaddi'u alladzi idza tawadu'a ra'a annahu duna ma sunna. Ya benar. Tapi ulangi lalaunan. Kita nyemakeun. Laisal mutawadi'u bukanlah orang yang tidak disebut orang yang tawadu. Terus alladzi idza tawadu'a, orang yang ketika melakukan tawadu terus ra'a annahu fawqa ma sunna. Dia menganggap dirinya itu lebih tinggi posisinya, derajatnya ketimbang apa yang dia lakukan. Pokok tuh nyeplos ya kan. Ngalakukan dia orang DP tawadu rendah hati ngerendah, ya nggak rasa pakai energi mah cetek nih mah. Nah, dia mengaku tidak menyadari itu halus tuh. Dia nggak menyadari, dia merasa lebih tinggi dari apa yang dia lakukan. Bukan orang tawadu. Ngalakukan anak gimana cetek. Bukan orang tawadu. Dia melihat, bukan melihat orang lain, melihat dirinya sendiri. Ketika melakukan sesuatu, dia melihat bahwa dirinya lebih dari yang dia lakukan. Kecil gimana? Nah, itu orang tawadu. Itu bukan orang tawadu. Eta jama kacaplosan ti soledat ti soledat suku, ti soledat letah, ti soledat untuk ngawas mati soledat deui ti soledat deui. Di soledat suku nyeri, anu saminggu, anu sabulan, anu 3 poe. Di soledat letah rada lila deui. Batur nyerieun, kana mun di soledat letah lain urang nu nyeri, batur nu nyerieun. Mun ti soledat teh nyerina lila terus sampai akhirat. Pang lila-lila nah lamun ti soledat teh ada tak bahaya kabeh ge. Ti soledat suku, ti soledat letah, ti soledat terus kumaha? Walakinil mutawadi'u alladzi idza tawadu'a. Tetapi yang disebut orang tawadu itu, dia ketika tawadu ra'a annahu duna ma sunna. Dia melihat dirinya itu di bawah apa yang dia lakukan. Aduh, rumah sak bori macam bisa tawadu teh.
Kan bisa berarti nu bener teh. Ngalakukeun fisikna ngusahakeun supaya tawadu, tapi perasaanna di bawah apa yang dilakukan. Derajatna. Nah, dia. Kagak santaiyeun. Ngobroni. Lanundutan. Jadi nalika ngalakukeun katawaduan, ngalakukeun rendah hati, ngarasa leuwih luhur, eta lain tawadu. Jangan tawadu mah dilakukeun ku fisikna, kemudian manehanana ngaku encan kos ieu macan tawadu. Can bisa beuring tapi terus ngalakukeun. Eta nah disebut tawadu. Jadi bukan bisa dan tidaknya melakukan oleh fisik, tapi dia mengatur posisi hati adanya di mana. Kalau ada di atas apa yang dia lakukan, itu belum tawadu, eta takabur gitu karena. Tapi kalau sudah melakukan dan posisi dirinya dia memposisikan di bawah dari apa yang dia lakukan, fahuwal mutawaddi, dialah orang tawadu. Nah, itu tawadu. Anu tawadu cek Allah bener tawadu, tapi bener tawaduna ku Allah diangkat derajatna. Anu tawaku takabur ku Allah direndahkeun derajatna. Ayeuna naon ayeuna Rasul. Terus ulang terus sasakeun Allah Maha nyaksikeun, Maha caket, Maha ningali, Maha kuasa, Maha berkehendak. Kadang-kadang Nabi ningalikeun urang terus tidak rasa diakukeun dan kanjeng Nabi ningalikeun, Nabi ningali. Sehingga berjuta numpuk perasaan eta sabar urang sampai bisa ningali Nabi ya terbukti. Ternyata nya Nabi itu ningali urang. Ditumpukeun nah rasakeun dan Nabi mah ningali dan Nabi dikasihan ku Allah al-basar Allah sehingga di mana bae kan dingalieun Allah pura dibuka jeung Nabi ku ngurus itu ka center terus. Nabi kan urang terus ngabohongkeun. Ada yang kadang pernah ada yang bahkan sering kanjeng Nabi ningali, kanjeng Nabi bisa ningali. Di alam arwah nyaksikeun urang umatna. Tapi asal teu ditingali gede mas. Bahkan ngalakukeun kalakuan perbuatan anu nyieun izin kanjeng Nabi payuneun ka Allah Subhanahu wa taala. Kanjeng Nabi ningalikeun. Bukan dengan sifat sobar, sabar bukan saja. Dia atau seorang iraha teman. Ya terus. Hikmah 210. At-tawadu'ul haqiqiyyu huwa ma kana nasi'an an syuhudi adhamatihi wa tajalli sifatihi. Nah, ieu tawadu tahapan dalam marifat. Nu disebut tawadu sanya nama sabener-benerna ala sabilil hakikat mah sanyata-nyatana kumaha? Ialah Huwa makana nasihan. Tawadu itu adalah perasaan cahaya yang muncul dari hatinya An syuhudi adhamatihi wa tajalli sifatihi. Tawadu yang sebetulnya karena orang itu sudah muncul dalam hatinya tajalli asma sareng tajalli sifat agungna Allah. Terus muncul terus ngaraoskeun bahwa Allah eta maha agung. Eta itu namanya tajalli asma tajalli sifat. Arek moal kacaretot eta. Terus muncul tidak musyahadah, muncul
tina kamusyahadah musyahadah nyaksi lain ngucap asyhadu itu mah nyaksi ngucapkeun ngasumut hati nyaksina nyaksi bahwa Allah teh Maha nyaksi karena sifat-sifatnya adalah tawadhu hakiki nalika terus muncul cahaya eta penyaksian cahaya penyaksian karena keagungan Allah maka etalah tawadhu sejatinya. Misalnya ya hikmah 240 la yukhrijuka anil wasfi illa syuhudul wasfi la yukhrijuka anil wasfi illa syuhudul wasfi oh aduh diulang-ulang katanya inna ma'al usri yusra wa inna ma'al usri yusra beda kumaha we deh la yukhrijuka anil wasfi moal bisa aya nu ngaluarkeun tina sifat buruk-buruk urang sifat akhlak buruk urang kagorengan alaik radail hayawaniyah sabuiyah syaitoniyah mah jadi urang mau bisa keluar akhlak buruk urang mau bisa dari jil kecuali illa syuhudul wasfi kecuali urang musahadah karena sifat-sifat Allah anu mulia mun sifat-sifat Allah anu mulia can muncul di diri urang can kamu sahadah urang maka ala ikrodai tegas nama sifat-sifat anu hina di diri urang masih aya moal aya bisa ngaluarkeun kecuali urang musahadah karena sifat-sifat Allah anu mulia kareklah sifat-sifat hina urang kaluar la yuhrijuka wasfun illa syuhudul wasfi kecuali urang musahadah karena sifat Allah anu mulia karek sifat hina nu di diri urang leungit sirna kumaha carana eta lah dikirna terus wah tambah sampai ke akhir terus kan mau penting terus ya hikmah 242 al mu'minu yusjiluhu tanahu ala Allah ta'ala kesibukan orang mukmin itu ngalam Allah ngalam muji Allah terus-terusan sibuk orang mukmin orang beriman itu disibukkan dengan memuji Allah sehingga apa ya sehingga kan pasti an ayyakuna li nafsihi syakiron sehingga dia tidak bisa ingat ke apa yang dia yang lakukan tegas nama bisa terima kasih ke dirinya saking sibuknya muji Allah ingat ke dirinya mukmin sejati terus wa tusjiluhu huququllahi an ayyakuna li hududi ciri kedua mukmin sejati itu dia satu sibuk dengan memuji Allah dan dia disibukkan oleh dengan melaksanakan kewajiban-kewajiban yang diperintahkan oleh Allah hak-hak Allah dia disibukkan dengan melaksanakan hak-hak Allah kewajiban kita hak Allah sehingga an ayyakuna li hududihi dhakiron sehingga dia sama sekali tidak ingat atas jatah dirinya
Jadi teu aya keluh kesah marasua teh mah. Mun mukmin saja sejati. Da sabenerna itu sabenerna moal aya anu disia-siakeun ku Gusti Allah. Didamelkeun patuangan pasti sareng isina. Mungkin disia-siakeun ku Jawa Daya. Sadaya dicukup, sadaya tanggung, Allah sadaya dibahagiakeun ku Allah. Ngan mukmin mah disibukkeun teh kadinya ku ngalem Allah terus puji Allah sareng disibukkeun ngalaksanakeun hak Allah sehingga poho ka dirina, poho ka jatah dirina teu inget ka dirina sorangan. Ya hikmah 273. Laisal muhibbu alladzi yarju min mahbubihi iwadan. Bukanlah disebut kekasih kalau dia mengharapkan sesuatu imbalan dari orang yang dikasihinya. Bogoh jangan kasih mimin tapi hayang diberi anu lain bogoh gitu mah. Cinta sabenerna mah memberi bukan menerima gitu. Nah, diajarkan cinta dan tasawuf. Terus Au yatlubu minhu qurban, atau menuntut sesuatu darinya, itu bukan pecinta. Pecinta mah memberi. Saya kisah-kisah di kamar hakim. Orang cinta kawali sehingga menuntut karena karamat. Cinta kawali eta kan wali eta mah cinta menuntut karena karamatna ya. Terus mentung ngakalan supaya menang karamatna. Nu ngakalan menang karamatna lain cinta eta mah. Keur berkelayan. Cinta jangan kata Tuhan Syaikhul Qadir tapi keramatnya ya Tuhan Syaikhul Qadir. Lah lain cinta Syaikhul Qadir tapi cinta karena kaya. Saya cari man qala li syaihi lima in qata amadadu. Siapa orang yang bilang sama gurunya, "Kunaon atuh kieu kieu teuing?" In qata amadadu. Pegatlah cai la ilaha illallah. Terputuslah dia rantai tarikatnya. Dan ketika jauhan dengan karamat nawayahna lain cinta eta mah halus lah nya orang mah lain cinta keur diajar mencintai berhubung kumpul kene kabutuh ayeuna sapoe ade ge bahasa laisal muhibbul ladzi yarju min mahbubihi iwadon aw yatlubu minhu qurban. Bukanlah pecinta yang menuntut ingin mendapatkan sesuatu dan ingin mendapatkan bayaran. Macam mana kibna we anu. Tuh. Menuntut sesuatu. Ya Syaikhul Qadir mana tuh. Syaikhul Qadir hayang gabereana karamatna apa kami ne? Coba ditanya gitu. Tuhan Syaikhul Qadir katanya mencintaiku. Tapi yang kau kejar-kejar oleh hatimu hanya pemberian-pemberianku, karamat-karamatku. Kanjeng Nabi mulai cinta ka orang didustai ya. Kanjeng Nabi Tuhan Syaikhul Qadir. Namun emang kemuliaan terus nanjak mual wani nama Nabi ditukerkeun jeung barang hina. Nama Tuhan Syaikhul Qadir dituker jeung barang hina. Kos kisah Sayyidina Husain ka pasar. Mesar acuk cucu dengan Nabi. Mesar acuk jubah gamis.
Tekan duit tak mahal. Kemudian ditawarlah ku Sayyidina Husain atau toko mah bisa tuh 100.000 wae mahal kayak gitu bisa. Modal lagi lu di itu ditawar tetap dari pasir. Kemudian lah Sayyidina Husain ayo ningali di jalan tah atau kok bisa burger ayo naon tadi itu iya mesar gamis jadi tertulus benar tertulus tuan ieu hargana nawar wae kunaon ku anjeun teu dipasikeun wae aku malu dagang urang anjeun terang teh eta saha eta Sayyidina Husain astagfirullahaladzim Sayyidina Husain hijau ke kanjeng Nabi ditawarkan sampai tadi bikin terang apa dipasikeun wae waduh siap toko tutup diudak Sayyidina Husain ka bumina rokablah di ka bumina ya Sayyidina Husain hampura maaf kami teu terang anjeun teh Sayyidina Husain makana ku kami teh dipasikeun ditawar 100.000 ge ayeuna mah dianterkeun ieu barangna bahkan hayang sabaraha ge dianterkeun teu kudu meser teh Sayyidina Husain maaf kami mata rangga jual ngarang bapak kolot yang urusan dunia pantangan kami barang-barang bapak mahaja godong bi karomati bi jahi bi karomati coba kebetulan kami saya diurusan itu ngaran nabi kang saya diurusan maaf kami mah pantangan ngaran bapak kami ditukar dengan urusan dunia ngaran agungna ngaran mulia di alam dunia mulia di sadaya alamnya kurang ku ijuna direndahkeun nama terus diagungkeun ku sadaya makhluk kemudian ku urang ku ijuna dan saya direndahkeun ku tukarkeun kana masalah dunia pantangan kami ada di urang manang sok ngadakeun Allah pelajaran di contoh di Sayyidina Husain Gus fa innal muhibba man yubdilu laka fa innal muhibba man yubdilu laka terus tapi itu laisal muhibbu man tubdilu lahu eta kos matahari cahaya nyorot tarayang balik deui cahaya balik sentarik. Cinta itu memberi bukan menerima terus teu ngarep-ngarep sama sekali mun emang pecinta mun emang cinta tidak mengharapkan apapun tapi lo diberemnya ada keturunan. Alhamdulillah. Kadek cintana terus ka Gusti Allah, cintana ka kakasih Allah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sareng sadaya ahli aulia Allah sareng sadaya keluarga urang ilmu bapak urang cintai cintanya karena Allah wa Rasuli